naon ari ibadah nyangakeun Ramadewaji ari ibadah teh nyaeta migawe hiji pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung aturan-aturan pangeran anu ngahasilkeun salametna dunya rawuh akhirat ta eta ibadah ngaranna ya timalan kaulanun ngan lain semetinya wungkul naon deui sabab samemeh rek ibadah urang kudu apal heula ilmu-ilmuna ibadah kedah uninga kana ilmuna kudu sabab katerangan hukum netelakeun anjeun ulah rek nyieun hiji pagawean lamun eta pagawean can apal ilmuna